Kajian Kifayatul Azkiya halaman 80 menjelaskan tentang biografi Abu Hanifah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para imam-imam muzdahid menyempurnakan akhlak-akhlak anu genep. Kahiji zuhud, kedua sholah, kesolehan dan kemaslahatan, katilu ibadah, keempat mengutamakan ilmu-ilmu untuk akhirat, anu kalima mengerti tentang masalihuddin, kemaslahatan agama, anu kagenep adalah dengan mencari ilmunya mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya membahas tentang biografi Abu Hanifah. Diceritakan di halaman 80 sekitar 13 dari bawah. Wa amma Abu Hanifah tajeng anapun ari Abu Hanifah rahimahullah. Palaqad kana tahyakinnya tagis kabuktosan Abu Hanifah aidon deui zahidan etan zuhud. Arifan anu ma'rifat billahi ta'ala ka Allah ta'ala. Khaifan bari anu sieun minhu ti Allah, muridan bari anu ngamaksud wajhallahi ta'ala kana karidwan Allah ta'ala. Bi ilmihi ku ilmuna Abu Hanifah. Fa amma qanuhu maka anapun ari kabuktian Abu Hanifah amidan etan ahli ibadah. Fa yu'rafu mangka dikanyahokeun itu qanuhu amidan bima ku perketerangan ruwiyan riwayatkeun itu maka tampi ti Ibnu Mubarak annahu sayyiduna Ibnu Mubarak qala nyaurkeun Ibnu Mubarak kana kabuktosan saha Abu Hanifah rahimahullah lahu eta tetep pikeun Abu Hanifah maru'atun ari sifat kahormat wa kasratus sholatin yang lobana salat wa rawadis ngariwayatkeun sa Hamad bin Abi Sulaiman annahu sayyiduna Abu Hanifah yuhyi eta sok ngahirup-hirup Abu Hanifah al-laila kana peuting kullahu tegasna sakabehna lail. Seorang imam besar tapi masih kena getol ibadahnya, semalam suntuk menghidupkan dengan ibadah. Wa ruwaya jeung riwayatkeun deui naon anna sayyiduna Abu Hanifah kana kabuktosan Abu Hanifah yuhyi eta ngahirup-hirup Abu Hanifah nisbal laili kana setengahna peuting. Famarra tuluy ngalangkung Abu Hanifah yaumaina hiji dinten fi tariqin hiji jalan. Fa asyarat tuluy isara ilahi ka Abu Hanifah sa insanun manusia. Wa huwa bari ari Abu Hanifah yamshi eta keur mapah Abu Hanifah. Faqala mangka nyarios itu si insanil akhari kajal manu hiji deuna. Hadza huwa allazi yuhyi al-laila kullah. Hadza ari Abu Hanifah wa tegasna ari za haza allazi etajalma yuhyi anu sok ngahirupkeun ieu ladzi al-laila kana peuting kullahu tegas sakabehna lail. Falam yazal maka teu eureun-eureun Abu Hanifah ba'da zalika sabadana itu asyara ilahi insanun yuhyi eta ngahirup-hirup Abu Hanifah al-laila kana peuting kullahu tegasna sakabehna lail. Wa qala jeung nyaurkeun Abu Hanifah ana ari kaula astahi eta isin kaula minallahi subhanah ti Allah subhanahu wa ta'ala an usopa kana yen disipatan kaula bimaku perkara laisa nu teu aya itu mafiya eta tetep di kaula min ibadatihi nyatana tina ibadah ka Allah. Kedua menjelaskan tentang zuhudnya. Wa amma zuhudu jeung anapun ari zuhudna Abu Hanifah faqad ruwiya tanya tagis diriwayatkeun zuhduhu katampi tu Rabi bin Asim qala Rabi bin Asim arsala geus ngutus nikah kaula saha Yazid bin Umar
bin Habirah. Faqadamtu maka datang kaula bi Abi Hanifah ka Abu Hanifah alaihi ka itu Yazid bin Umar bin Habirah. Kaula datang sarta Abu Hanifah ka Yazid bin Umar. Paroda maka ngamaksud Yazid bin Umar ka Abu Hanifah ayyakuna kana yang jadi itu Abu Hanifah yang kabuktian Abu Hanifah hakim tanu jadi hakim ala baitul mali kana nguruskeun baitul mal. Fa aba tuluy mungpang Abu Hanifah wa darabatul nunggul Yazid bin Umar bihi ka Abu Hanifah isrina ka 20 naorana sultan pecutanana. Pada mung menerima jabatan dipecut. Panzur maka ku ningali anjeun kaifa kumaha haroba kabur Abu Hanifah minal wilayati tina kekuasaan tina jadi penguasa. Wahtamala jeung mikul Abu Hanifah al-azaba kana siksaan. Jika lamun urang mah ditawarkan jabatan anu penting diterima bahkan hayang-hayang. Qala nyorkeun Sal Hakam bin Hisham As-Saqafi hadastu nyaritakeun kaula bisami disam hadisan kana caritaan fi Abi Hanifah dina masalah Abu Hanifah annahu kana saestuna Abu Hanifah kana eta kabuktian Abu Hanifah min azamin nasi tina pang agung-agungna manusia naonana amanatan sifat amanahna. Arada anu ngamaksud hukaitu Abu Hanifah sal sultan ayyatawalla kana yen nguasa itu Abu Hanifah mafatiha khazainihi kana pirang-pirang kunci gudangna Abu itu Malik Sultan. Aw yadriba atawa rek neunggal tu sultan doh lahu kantonggongna itu Abu Hanifah. Fakhtara tu milih Abu Hanifah azabahu kana disiksa na ku tu sultan. Lahu ka Abu Hanifah ala abi azabillahi ngelehkeun kana siksaan ti Allah taala. Sakit tugas amanah Abu Hanifah dipiwarang ngajaga gudang alim da bisi khianat kajen kena dicambuk daripada salah nyepel amanat ke dicambuk ku Allah di akhirat. Waruya diriwayatkeun deui naon anna satuna kalakuan jeung tingkah zakal nyaritakeun saha Abu Hanifah inda Ibnu Mubarak disandingan Ibnu Mubarak. Faqala mangka nyaurkeun Abu Hanifah atazkuruna naha ingat maraneh kabeh rajulan ka jalaki uridot anu diasongkeun alih ka tu rajulan naon ad-dunya dunya bihazafiriha kalawan sakabehna itu dunya fa farratul kabur itu rajulan minha tina itu dunya. Rasulullah galimannya di pasian gunung hayang jadikeun emas ditolak alimun. Itulah alasan Abu Hanifah kenapa menolak jabatan. Waruwa yang riwayatkan katampi ti Muhammad bin Syuja katampi ti pirang-pirang sahabatna Muhammad bin Syuja. Annau satuna kalakuan jeung tingkah kira dicaritakeun ni Abi Hanifah ka Abu Hanifah. Qad amara laka amirul mukminin. Geus marentah ka anjeun tegasna Amirul Mukminin Abu Ja'far Al-Mansur bi asrati alafi dirhamin kana 10.000 dirham. Qala majawab faqala nyarios itu ba'du ashabi fama radiya maka teridoun sa Abu Hanifah. Qala nyaurkeun itu ba'du ashabi Falam makana tu samang-samang sakabuktian on al-yawmu poe allazi anu tawaqqa ngarep-ngarep Abu Hanifah ayu takana yang didatangan Abu Hanifah bil mali ku harta fina yaum shalla ta salat Abu Hanifah as-subha kana subuh summa taghassa tuluy gawe tutup-tutup Abu Hanifah bisabihi ku bajuna Abu Hanifah. Falam yatakallam tuluy teu nyarioskeun itu Abu Hanifah. Faja'at tuluy sumping sa Rasul Hasan bin Qahtobah utusan Hasan bin Qahtobah bil mali kalawan nyanak harta. Pada khala tuluy lebat itu Rasulul Hasan bin Qahtobah
alaihi ka Abu Hanifah falam yukallim tuluy teu nyaritaan Abu Hanifah ka Rasul Hasan murek mere teu tanya-tanya aja samangkaning 10.000 dirham. Faqala mangka nyarios sahabadu man sawena jalma hadara anu hadir itu man ma yukallimuna illal bil kalimah ba'dal kalimah. Ma yukallimu teu nyariosan itu Abu Hanifah na ka urang sadaya illa bil kalimati kajabakan sakalimat ba'dal kalimat sabada kalimat. Ai hadhihi tegasna ma arieu ma yukallimu illa bil kalimah ba'dal kalimah adatuhu teg eta kabiasaan anak Abu Hanifah. Faqala mangka nyarios itu ba'du ashabi da'u kudu nyimpen anjeun al malakan harta fi hadal jarabi dina ieu karung fi ziwayatil baiti di pojok imah. Summa awsa tuluy ngawasiatkeun sa Abu Hanifah ba'da zalika sabadatu suatu subhi bimata'i baitihi kana barang-barang imahna itu Abu Hanifah. Wa qala jeung ngucapkeun Abu Hanifah libnihi ka putrana Abu Hanifah iza muttu wa dafantumuni fakhudh hadhil udrah. Iza mutu di mana-mana geus maut kaula wa dafantumu jeung ngubur maneh kabeh nika kaula. Fakhudh maka kudu nyokot anjeun hadhil budrah kana ieu wadah duit. Wazhab jeung kudu indit anjeun biha kalawan nyandak itu budrah wadah duit teh. Tulis anu eusina 10.000 dirham tadi teh. Ilal Hasan bin Qahtabah. Faqul tuluy kudu ngucapkeun anjeun lahu ka itu Hasan bin Qahtabah. Khudz kudu nyokot anjeun wadi'ataka kana titipan anjeun allati anu auda'ta anu geus nitipkeun anjeun hakana eta lati Abul Hanifah ka Abu Hanifah. Qala nyarios Ibnu putrana Abu Hanifah fa fa'altu maka migawe kaula zalika kana itu khudz hadhil budrah. Faqala Hasan rahimahullah ala abika eta tetap ka bapa anjeun. Falaqad kana maka yakin nyata geus kabuktian Abu Hanifah sahihan eta nu qoret ala dinihi kana agamana itu Abu Hanifah. Ari kana agama mah alus keneh qoret. Ulah gampang luntur, ulah gampang benang dirayu. Diamalkeun nya dina ilmu tasawuf. Da emang seorang ulama mah ulah hayang dibere ku pamarentah. Sementara eta Hasan bin Qahtabah sebagai amir utusan ti amir. Waruwiya riwayatkeun naon anna Sayyidina Abu Hanifah du'iya eta diundang Abu Hanifah ila wilayatil qada'i kana nguasa ngahukuman. Diangkat jadi hakim hukumna fardu kifayah ngangkat hakim. Tiba-tiba Abu Hanifah dibasihan jabatan penting. Faqala maka ngajawab Abu Hanifah ana ari kaura la asluhu eta teu pantes kaula hadza pikeun ieu qada. Faqila maka diceritakeun lahu ka Abu Hanifah lima karena naon. Faqala maka nyarios ka Abu Hanifah in kuntu lam kabuktian kaula shadiqun eta anu bener fama aslahu maka tepantes kaula laha pikeun itu qada. Wa in kuntu jilam kabuktian kaula kaziban tan bohong fal kazibu mangkali nu bohong la yasluhu eta tepantes itu si kazib bil qada pikeun ngahukuman. Wa amma ilmuhu jeung anapun ari ilmu na Abu Hanifah bi tariqil akhirati kana ilmu perjalanan akhirat. Wa tariqi umuri dini jeung kana ilmu pirang-pirang perkara agama. Wa ma'rifatuhu jeung ari marifatna Abu Hanifah billahi azza wa jalla ka Allah azza wa jalla. Fayadullu tanudukeun alaihi kana itu ma'rifatuhu non syiddatu khaufihi banget sieuna Abu Hanifah minallahi ta'ala ti Allah ta'ala wa zuhdihi jeung banget zuhudna Abu Hanifah fi dunya di dunya
Wa qad qala jeung nya tegas nyaurkeun sa Ibnu Jurayd qad balaghani ge nya tegas nepi ni ka kaula an kufiyikum ti bangsa kupah maneh kabeh hadza anu ieu kufiyikum an Nu'man bin Sabit tegasna Nu'man bin Sabit Abu Hanifah teh namina annau saestuna Nu'man bin Sabit syadidul khafi eta banget nasiyanillahi ta'ala ka Allah ta'ala wa qala jeung nyaurkeun sa as-Sariqun Nakhai kana kabuktosan sa Abu Hanifah tawilu sumti eta nu lila repehna daimul fikri anu langgeng mikirna qalilul muhadatsati saeutik ngomongna lil nasi ka jalma-jalma fa hadza mangkari qalilul ari ieu tawilu sumti daimul fikri qalilul muhadatsa min awdahil imarati eta tina pangjelas-jelasna pirang-pirang ciri alal ilmil batini kana ilmu anu bangsa batin wal istighali jeung kana katungkul bi muhammati din kana pirang-pirang anu penting tina agama paman mangka disabe jalmana utian geus dibere iman asumta kana repe wa zuhda jeung kana zuhud faqad utian nyata geus dibere iman al ilma kana ilmu kullahu tegas kabehna ilmu fa hadhihi maka diceritakeun nubzatun eta hiji ranggeyan maksudna mah sebagian min ahwalil a'immati salasa tina pirang-pirang tingkah imam-imam anu tilu. Terakhir Imam Ahmad bin Hanbal biografina wa ammal Imam Ahmad bin Hanbal jeung anapun ari Imam Ahmad bin Hanbal wa Sufyan Tsauri rahimahullahu taala fa asba'uhuma maka ari para pengikutna Ahmad bin Hanbal aqallu eta leuwih saeutik min asba'i haula'i ti pirang-pirang pengikutna itu anu a'immatus salasah wa Sufyan jeung ari Sufyan aqallu eta leuwih saeutik deui naonana asba'an para pengikutna min Ahmad ti Imam Ahmad walakin istiharahuma jeung tetapina ari masyhurna itu Ahmad bin Hanbal sareng Sufyan Ats-Tsauri bil wara'i eta ku sifat wara'na wa zuhdi jeung zuhudna azharu eta leuwih zahir wa jami'u hadzal kitabi jeung ari sakabehna ieu kitab mashhunun eta anu dipinuhan bi hikayat tingku pirang-pirang hikayat af'aluhuma bi hikayati af'alihima ku pirang-pirang hikayat pada melanana itu nu dua Imam Ahmad bin Hanbal sareng Sufyan wa aqwalihima jeung pirang-pirang ucapanna itu Ahmad bin Hanbal sareng Sufyan fala hajata maka teu perlu ila tafsili kana ngawincik al-ana ayeuna fanzur maka kudu ningali anjeun al-ana ayeuna fi sari haula'il a'immati salasah dina perjalanan ieu pirang-pirang imam anu tilu wa ta'amal jeung kudu mikir-mikir anjeun anna hadil ahwal kana saestuna ieu pirang-pirang tingkah wal afwal jeung pirang-pirang ucapan wal af'al jeung pirang-pirang padameunal fil aradi eta dina ngabalieur ani dunya tina dunya wa tajurrudi jeung ngawungkulkeun lillahi azza wa jalla pikeun ibadah ka Allah azza wa jalla hal yusmiru nah ngabuahkeun hakana eta ibadah hakana eta ahwal wal aqwal wal af'al non mujarradul ilmi wungkulna ilmu bi furu'il fikih kana pirang-pirang cabang fikih mi ma'rifati salmi tidak nyahokeun bab salmu timpah pesenan wal ijarati jeung sewa wa zihari jeung zihar wal ila jeung sumpah ila wal li'ani jeung ngalaknat au yusmiru atawa ngabuahkeun hakana itu ahwal non ilmu akhara ilmu anu sajena a'la anu leuwih luhur wa asyrafa jeung anu leuwih mulia minhu tibatan itu fiqih wangzur jeung kudu ningali anjeun ilal ladzina ka jalma-jalma
idda'u nugus ngaku yaladina al-iktida'a karena anut nuturkeun biha ulaika itu a'immah salasah sadaku nah bener itu siladina da'au fi da'wahum na pengakuan itu lazina amla atawa henteu sadaku intaha geus paragat kasauran Imam Ghazali dina kitab Ihya'na wa qad jama'a jeung nyata geus ngumpulkeun sahabatum sebagian para ulama tarikha wiladati a'immatil arba'ah kana tarikh tanggal kelahiran imam-imam anu opat wa mautahum jeung kana mautna itu a'immatul arba'ah wa miqdaru umrihim jeung ukuran umurna itu a'immatul arba'ah biqaulina cariyosan itu ba'dihim tentang hari kelahiran dan wafatnya para imam yang empat dicantumkan dalam bait syair ini. Nazam lahir, wafat dan umur para imam dinazamkan dalam syair-syair ini dengan perhitungan huruf jumal. Abajadun hawazun hatayun kalamanun sa'afasun qarashatun sakhazun dazahun hiji ba dua ja tilu opat dal empat ha lima wau genep za tujuh ha 8 to 8 ya 10 kaf 20 lam 30 mim 40 nun 50 sin 60 ain 70 fa 80 sod 80 ko 100 ro 200 sya 300 ta 400 sa 500 kho 600 za 700 do 800 zo 800 ghin 1000 tarikhunu mana yakun saib maaf bahar rojaz tarikhunu mana yakun saifun sato wa malikun fi qat'in jafin dubito tarikhun yakun saifun sato wa malikun fi qat'in jafin dubito tarikhun Nu'man ya ari tarikh tanggal-tanggal na Nu'man nyata Abu Hanifah yakun eta lapad yakun huruf jumal lahirna saifun waktu mautna sato jumlah umurna naon maksudna kahandap fawiladatu Abu Hanifah maka kelahiran Abu Hanifah sanatu samanin eta tahun 80 yakun te 80 ya 10 kaf 20 30 non 50 jadi yakun teh sabaraha 80 wa jumaluhu ari huruf jumalna yakun eta lapad yakun kadua wafatna wa wafatuhu jeung ari wafatna Nu'man sanatu mi'atin eta tahun 100 wa khamsina jeung 50 150 wa jumalu jeung ari huruf jumalna 150 teh saifun telapad saifun jumlahkeun sin 60 ya 10 fa 80 jadi 150 wa umruhu jeung ari umurna Abu Hanifah sab'una eta 70 wa jumaluhu jeung ari huruf jumalna sato eta lapad sato sin 60 to salapan alif 1 jadi pas 70 bisa teh orang ngomong ku bahasa jumal
Jadi mengandung maknanya. Alif lam mim. Itu teh menurut sebagian ulama mah yang termasuk menyebutkan teh harap-harap cuma. Kan hanya Allah yang tahu tujuannya ke mana. Kedua Imam Malik, wa Malikun yang ari Imam Malik fi eta lahir dina fi qat'in maut dina qat'in jawfin jumlah umurna jawfin dubito geus dipatok itu Malik. Naon maksudna? Kahandap. Wa wiladatu Malik jeung ari kelahiran Imam Malik sanatu tis'in eta tahun ka 80. Wa jumalu jeung ari jumal huruf jumalna 80 teh fiya eta lafaz fiya. Fa sabaraha? 80. Ya 10 jadi 80. Wa wafatu jeung ari wafatna Imam Malik sanatu mi'atin eta taun 100 wa tis'in jeung 8 wa sab'in jeung 70 178 wa jumalu jeung ari huruf jumalna itu 178 qata'un eta lafaz qata'un qaf 100 ta salapan ain 70 178 wa umru jeung ari umurna Imam Malik tis'un eta salapan wa saman wa jeung 80 wa jumalu jeung ari huruf jumalna 100 88 jawfun eta lafaz jawfun jim tilu waw genap hawazun genap fa 89 wasyafi'i yusinun biarna dun wa ahmad bisakin amrin maaf bahar wasyafi'i yusinun bibarin nadin wa ahmadu bisabkin amrin jaid wasyafi'i yusinun birun wasafi jeung ari Imam Syafi'i mah sinun kaji sin birun maafnya lahirna dina sin mautna birun nidun jumlah umurna nidun wa wiladatu Syafi'i ari kelahiran Imam Syafi'i mah sana mi'atin wa khamsin tahun 150 yaum wafati Abu Hanifah dina wafatna Abu Hanifah wa jumalu jeung ari huruf jumalna itu 150 teh sinun eta lafaz sinun sinun sod 80 ya 10 nun 50 wa wafatuhu jeung ari wafatna Imam Syafi'i sanatu mi'atain tahun 200 wa arba'in jeung 4 204 wa jumalu jeung ari huruf jumalna itu 204 birun eta lafaz birun birun ba maaf babarun sanes pakai ianya babarun bakna 2 jeung 2 4 tambah ro 200 jadi 204 babarun masalah sasia kelahiran adalah nadun wa jumal wa umruhu jeung ari umurna Imam Syafi'i arbaun wa khamsun eta 54 tahun wa jumalu ari hurufna jumal ari huruf jumalna 54 nadun eta lafaz nadun nun 50 dal 4 wa ahmadu bisabki amrin jaid ari Imam Ahmad bisabkin eta ku lahirna dina sabkin amrin mautna amrin jaid umurna jaid sabaraha sabkin teh
tercantum di sarahna. Wa wiladatu Ahmad ari kelahiran Imam Ahmad sanatu arba'in eta tahun kaopat wasitina jeung 60 wa mi'a jeung 164. Wa jumalu ari hurufna 164 teh bisabkin eta kulapad bisabqin. Ba 2 sin 60 ba 2 qaf 100 164 bisabqin. Wa wafatuhu jeung ari wafatna Imam Ahmad sanata ihda wa arba'in eta tahun hiji jeung 40 wa mi'aten jeung 240 hiji. Wa jumalu jeung ari huruf jumalna 240 hiji teh amrun eta lapad amrun. Hamzah hiji mim 40 ra 240 hiji amrun. Wa umru jeung ari umurna Imam Ahmad sab'un eta lapad sab'un. Sab'un eta 7 wa sab'una jeung 70 wa jumaluhu jeung ari huruf jumalna ja'dun eta lapad ja'dun. Jim 3 ain 70 dal 4 77. Radhiyallahu anhum wa anna ugang ridwan Allah ti aranjeunna jeung ti urang sadaya bihim kasadayana ajma'ina sadayana. Fasid ala tartibi nazmi syari miladuhum famautuhum kal umri. Fasib maka kudu ngitung anjeun ala tartibi nazmi syairi netepan kana ketartiban nazaman syair. Miladahum tegasna mah kana kelahiranana. Nu kahiji jang nuduhkeun waktu lahir, pamautihim kadua menunjukkan kana waktu mautna, kal umri nu katilu menjelaskan tentang seperti umurna. Yakun mah milad, saepun mah maut waktu mautna, satok mah adalah umurna. Itulah biografi para imam. Alhamdulillahirabbil alamin.